Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haduran mitra, alhamdulillah. Mang Barna tiasa nepangan deui mitra dang sadaya dina acarana ngadongeng. Urang neraskeun hanca nu kaduna waktos dinten kamari. Carios kalayan judul Nyi Rongeng. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa. Mitra kaum dangu, upami telepat hanca nu kaduna waktu sidinten kamari teh parantos dugi ka gegag hiji lalaki ngadeukeutan ka Ibu Aryuni, terus sacarita sakeudeung geus kitu diuk nyahareupan meja, sukuna ditaekeun kana kursi hiji deui. Palenyun udud beuki ramenya. Kim Sun nanya setengah teu sadar. Ya beuki peuting beuki rame, moal burung betah Kim lah. Cek yang ti bari seuri. Rani ge milu seuri. Ulah geula teuing ti nya. 2 jam cukup lah. Wah, rusuh-rusuh teuing tapi ka jam 4 subuh we lah cukup. Buset, semalam suntuk atuh. Kim Sun ngabalieur ka kenca. Ah, upami telepat mah parantos dugi kadinya nya mitra. Kumaha terasna? Mangga urang sami-sami lajenggeun deui wae. Sok ah kaparayun sadayana. Kim Sun ngabalieur ka kenca. Ari breh nempo anu ngalangeor, bangun anu lungse. Dangdanan beda ti batur. Muru ka hiji lalaki nu tadi diuk sorangan. Kebeg Kim Sun teh ngarenyag. Manehna muraleng ka eta awewe. Sabab asa apal kana dedegan jeung rupana. Sidik pisan eta teh Asri. Oh, Asri. Bening aya di dieu anjeun teh. Ceuk hatena bari terus mureleng kana keur leumpang. Nu harita geus diuk pahareup-hareup jeung hiji lalaki. Plak, pingping Kim Sun ditepak ku Yang Ti. Atuh mani ngagurubug bakat ku reuwas ampir we gelas kadupak. Kunaon maneh teh Yang Ti? Ngaganggu ka saya ya. Kim Sun amek. Eta maneh kunaon jiga nu keuna ku teluh. Aya naon muni olohok? Kampungan lah, ngerakeun pisan. Ceuk Yang Ti bari nyerenge. Ari Rani ngagik-gik seuri. Lain kampungan. Tapi saya katarik ku itu tuh. Kim Sun terang-terangan nunjuk ka Asri nuker ngobrol jeung tamuna. Atuh Yang Ti ge ngareret bae sidik pisan nempo Asri. Oh eta, wah hebatnya an euy, hebat. Yang Ti tapi kaku metap jiga nu lapar. Eta sakitu gigireun aya Rani teh teu era-eraeun. Tapi memang kitu didinya mah moal aya itu ieu. Da buktina Rani ge ukur seuri leutik. Itulah yang baru. Bakna bari milu neuteup. Boleh dicoba. Ceratot pingping Yang Ti diciwit ku Rani. Tapi kang ngagurubug. Sok gitu. Kan boleh ya. Cek Yang Ti keukeuh nyebut gitu. Boleh sih boleh tapi ini nih. Rani nepak dada. Nah iya. Iya. Yang Ti ngagak-gak siri. Ari Kim Sun mah beuheung namurilit we ka Asri. Hatena jadi panas da jantungna ratug. Jeung banget ku teu ngarti naha Asri bet aya di dinya. Lila-lila Kim Sun panasaran manehna hayang tepung jeung Asri jung cengkat lalaunan. Teu amitan ka Yang Ti mah langsung nyamperkeun ka Asri. Nuker jongjon ngobrol. Barang geus deukeut pok nanya alon. Asri ya? Iya engkang. Pokna bari mencorong gebeg Asri ngarenyag.
kepret ka Kim Sun. Sajong-jongan mangahuleng. Ya Bagoh. Cek alalaki nu aya gigireun Asri molotot bari nanya ka Kim Sun, tayuhna wae ngarasa diganggu meureun. Saya suami Asri. Kim Sun teu kapalang selon. Ngomongna padu disada atuh Asri geureuwas. Ok nempas tandes. Lain. Nanaonan maneh teh teu boga ka era. Duh Asri, piraku anjeun teh gaga akang. Kim Sun ngadeukeutan ka Asri leungeunna ngaragama rek ngarampat tak-tak Asri. Tapi teu kanyahoan aya anu ngarepat kana pipina. Cewe. Kalayong Kim Sun ngajunggal. Bru bujurna titeuneut kana ubin. Kurang ajar mengganggu saja ya. Tahu rasa kau. Kitu pok-pokanana. Lalaki nu gigireun Asri kekerot nahan amarah. Panona molotot beungeutna gineuk. Red kapalebah Bu Aryuni. Nu direret ngarti terus mere isyarah ka hiji lalaki. Nu keur jongjon udud bari memener kartu dina leungeuna. Barang diwere isyarah kitu jeleng ka tengah rohangan. Muru ka Kim Sun nu karek cengkat rek ngalawan. Karawak leungeuna aya nu nyekel tuluy digusur kaluar. Kim Sun tatara jalan hayang leupas. Tapi kalah menang panampiling karena palipisan leng-leng Kim Sun teu inget naon-naon. Awakna digusur kawas kasato. Asri jeung lalaki teh ngaleos ini. Kuyangti diteuteup tepi ka ngilesna. Hatena panas lain panas nempo nu geulis di kaleng batur. Tapi panas pedah sobatna ditampiling tepi ka rubuh. Yangti teu kuat jung cengkat. Haok nyentak. Tunggu. Oh, kena reg Asri eureun sarta neu mawana ngareret ka Yangti. Hunduna kakerot. Mau apa? Bali Malik nyentak turubun celik. Yangti ngadeukeutan. Katempona mah ayem tapi pinuh ku kawaspadaan. Jangan jumawa di sini ya. Anda dan saya mempunyai hak yang sama. Apa urusannya dengan kami? Hah? Cek si lalaki nyentak. Asri tetap di kaleng jiga nu embung lepas. Anda telah memukul adik saya. Oh. Mau membela? Mau membela? Silakan. Si lalaki siringoa tuli ngepeskin Asri sinanyisi lantaran bisi kabadug gunurek tarung. Yangti panas hatena sakilat ngirimkeun dampal suku dina gerakan karate. Siu hampir mabad pipi musuh henangan untung eta lalaki ya teh rancinges. Dampal suku ngadius najong angin. Hiu! Manehna Malik narajang jurus lempeng ala dada. Tapi geduk ditadah kusiku Yangti. Dikombinasikan jeng tengilan nyemper ngala pipi. Cibe! Si lalaki dengan banggil. Yangti beki panas haten. Seak dampal suku rek ngarujad gendada. Tapi tekanya hawan cubet. Punuk na yang nampiling kuru-puruk bru. Yangti rubuh tukang nana ngajega Mang Balut. Nangyong ya Bang Jahat. Okna Mang Balut nyentak. Maneh na nu tanggung jawab karena keamanan didinya. Can ayanu mahi ngalayanan pangartina. Kuniang yang dihudang. Langsung masang kuda-kuda Malik Kamang Barud anu geus taki-taki kita tadi kene.
Setan alas, curang syah. Syak! Yang tina rajang dampak suku jeng perup pasusul-susul. Nyerang Mang Barna, nyerang Mang Barud. Tapi Mang Barud tegugup. Serangan nomor dua teh cukup ku ditakisan gulengin sabela. Pamustungan anapi gelang suku Yangti ditewak. Langsung ditotogen ke pojok rohangan. Saloyong kebut borolo pot kemang bahe. Kublak ningang benget Yangti. Aduh. Anu saterusna Yangti ambun-ambunan. Kuniang hudang badi gigisi. Panona kapiripunan. Calegedeg nang tungdei narik napas sababaraha kali. Tayoh nabai ngumpulkeun deui tanaga. Bari ngusir rasa nyeri. Budilang panona molotot kamang Barud. Kira ngakorowok bari luncat. Dampal suku katuhu gesiap rek ngagedor tarang Mang Barud. Mang Barud telalawara ayeuna mah maneh nanyaan siaga. Lep ngelok belesur awak yang dia deh milepas. Meh 4 meter jauhna tapi sakilat ngabelicat deui cileng luncat. Ngagunakeun jurus Raja Wali Sakti. Dampal suku rapet karena bujur. Maksudna lamun geus deukeut kana sasaran rek dijejekeun kana sirah Mang Barud. Tapi Mang Barud geus bisa maca kana gerakan musuh. Manehna tatan-tatan rek megat Yangti sadatangna kahana. Siu, siak, ciuwet. Dampal suku Yangti kana walikat Mang Barud. Samboyong Mang Barud leungit kasaimbangan badan. Tapi bisa keneh dikadalikeun malik bari ngepret musuh. Jubet karena iga burung musuh. Setan sia masih keneh bisa hoja. Cek Yangti syabrut narayang deui. Ngan bae Mang Barud geus beak kasabaranana. Manehna kapaksa ngagunakeun jurus simpenan. Jurus badak mogok anu sanggup ngabendung serangan musuh sakaligus malik narajang. Hiu, hiu, kedu, hang, kiube, ah. Koloyong, koloyong, Yangti sesoloyongan. Hulu angen kabenangan tarang kabadug kupeureup Mang Barud. Dina kaayaan kitu Mang Barud teu mere kasempetan. Musuh nukeur sesoloyongan teh ditimbah bobokongna. Cibet, curalit, bru. Yang dinyuuh, tecengkat di karawak. Dengan yang di ditewak, duduk digusur keluar. Beda jengkim, sun. Sajong-jongan mah di rohangan teh jembring. Para tamu arolohok lalaco hiburan gratis. Numatak ratug jajantung. Para patugas tekudu diparentah. Parabot ngeruksak jeung pasoreng kerah buru-buru diberesan. Aduh sakedeung geus rapih deui cara tadi. Para tamu nuluykeun hanca masing-masing. Jiga teu kungsi aya kajadian naon-naon. Teu araraneuheun da lain sakali aya kajadian model kitu teh. Cag duna kaayaan di rohangan milik Ibu Aryuni. Ayeuna urang caturkeun Kim Sun. Harita teh nyangkorah sorangan di sisi jalan. Manehna teu apal kaler kidul teh nyaho di mana aya na jung nangtung. Bari ngeprukan baju na nu kalotor. Anjadah sia-sia teuing aing teh. Tapi ari ayeuna aya di mana ye? Tapi ka teu sadar ditampiling teh. Boga naon ta manusa teh? Cek Kim Sun bari mencetan tarangna. Terus lempang mapai jalan litik anu parwek jeung harieum ku kakayon. Harita Kim Sun teh jauh di tempat tadi. Lantaran ngahaja dipiceun ku pagawe Ibu Aryuni. Sakitu ge untung teu dipateni.
Arita Kim Sun lempang sakaparan-paran asal jauh di tempat eta. Mitra Gaum Dangu Kim Sun teh srog ka sisi jalan raya. Kadenge mobil jeung kendaraan sejen manipas uliwer. Kim Sun ngajanteng sorangan mikiran pilampahin. Nah balik ka Sumedang atawa mending neangan Yangti. Ah, jeung tibatan matak jadi kasakit mah. Mending balik ka Sumedang. Penuli teuing si Yangti mah. Dabungan ka aing teu nulungan. Asri pileuleuyan geulis. Ceuk Kim Sun jiga anu teu hideung terus leumpang deui neangan tempat nu merenah keur megat mobil. Sajeroning kitu teh Kim Sun inget kanu tadi nampiling manehna. Sarta inget ka bosongot jeung bedegueuna. Etela asa apal asa geus kungsi tepung barang diinget-inget. Kim Sun mani kekerot nahan amarah. Kurang ajar ngerebut Asri Tea eta mah. Nu nyiksa ka aing palang siang. Si eta nu mateni supir oge. Hati-hati siah. Dina hiji mangsa siah teh bakal dikarawat gun wajib. Aing mah moal kapalang rek sakalian ngeburak barik eta tempat. Ceu Kim Sun dina hatena manehna jadi ceceb ka pihak Ibu Aryuni nu geus dua kali nganyerikeun kana hatena. Di kajauhan katempo aya beus jurusan Bandung. Kim Sun mere isarat rek beus eureun kalacat Kim Sun unggah bius ka Sumedangkeun teu nguruskeun Yangti anu teuing kumaha nasibna. Gancang na carita Kim Sun geus tepi ka Sumedang. Teu buru-buru balik ka imah tapi nyimpang heula ka toko. Mereskeun barang nu aya di toko ditaksir pi duiteunana maksud Kim Sun. Manehna rek ngumpulkeun duit keur meunangkeun Asri. Sabab Kim Sun geus teu bisa mepohkeun Asri. Meh unggal waktu ngagoda wae kana pikiranana. Kira-kira jam 11 peuting. Kim Sun ngahuleng sorangan di toko. Bari nyang hareupan catetan duit jeung duit nu aya dina laci meja. Lila mikiran pilampaheun, akhirna meunang putusan. Aing kudu nekad. Kudu ngabuleudkeun niat pikeun meunangkeun Asri. Yah, naon salahna? Sabab ayeuna mah geus kanyawan Asri teh lain ngan sakadar jadi rongeng, oge jadi palacur. Lebar teman paingan rek dianjangan ka imah na nyebutkeun ulah. Sabab tara aya di imah meureun. Sing horeng ayana teh di tempat nu kitu patut. Deudeuh teuing Asri. Kuring ngarti anjeun teh tangtu boga riwayat. Da buktina ari ku kuring mah sakalian dibawa ka Nusuni ge embung. Ceu Kim Sun bari terus nyakuan duit jeung catetan-catetan penting. Tuluy kaluar ti toko maksud narek balik. Barang kaluar jol aya nu datang. Karek turun tina beca, Kim Sun ngarenyag neuteup ka eta jalma. Dipo, rek naon sih leles-leles ka dieu weh hil. Dititah ku bapah yeuh, nyusul maneh Sun. Horeng Dipo nu datang teh diutus ku Bahlim, nyusul anakna bisi kabur deui. Naha make nyusul-nyusul? Teu percaya ka kuring bapah teh? Nah, bisa jadi sabab maneh lateuing balikna. Kan biasana mah jam 8 teh geus di imah. Tapi ayeuna tuh tempo jam. Dipo nunjuk kana jam temok jelas geus pukul 11:30. Heh, Kak Harti. Sibuk kuring teh poe. Ayo atuh urang balik, geus penting elanan. Urang ngobrol heula sakeudeung. Ayo di jero. Kuring aya bada mingkeuneun.
Kim Sun tetulus balik kena bus deka jero atau dipo geka paksa asup. Gek diuk tina bangku nyang harupan meja tulis. Pok, maneh teh kukuring teu dianggap pagawe. Tapi geus dianggap dulur. Hiji kabelaan maneh geus karasa. Kaduana kepercayaan papah ge geus cukup. Kamaneh mah, ditambah deui maneh bisa dipake andalan dina ngurus usaha papah. Ceuk Kim Sun muka carita. Ari dipo can ngomong manehna can ngarti kana tujuan Kim Sun. Tayeuna, kuring teh manggih ka susah pribadi anu ngabutuhkeun bantuan pamikiran tinulian. Nang jelas, ari menta bantuan pikiran ka papah mah kurang tepat. Da moal ngabantu paling ge nyarekan. Naon atuh kasusah maneh teh, Sun? Kieu po. Maneh geus nyaho sorangan. Kuring teh kabung bulengan ku asri. Tapi kangalaman cilaka ampir-ampiran paragat nyawa. Satadina kuring geus poho ka asri. Da asri memang aya anu ngajagana. Jeung deui nu ngajagana teh lain jalma jore-jore. Tapi jagoan euy. Ari kamari kuring meunang beja anu jelas. Yan asri aya di daerah kadipaten. Terus kuring dibuktikeun nyana aya asri. Nah, geukeuh nikah hayang ka asri teh atuh Sun euy. Kuring teu bisa ngabobodoh hate sorangan, po. Hate kuring geus karebut ku asri. Dina hate kuring geus ngarengkol ngaran asri nu moal bisa diganti ku ngaran sejen. Satungtung asri gumelar keneh di alam dunya. Tak kitu-kituna kuring tetap hayang meunangkeun asri. Midra, sajongjongan mah dipo teh ngahuleng. Manehna jadi panas ngadenge omongan Kim Sun kitu teh. Tapi teu urat ngedalkeun sabab maehna ge rumasa, geus sababaraha kali narekahan asri, hasilna nol bae. Pok, kuring percaya maneh bisa dipentaan tulung ku kuring. Cik bantuan mikir. Nah aku dukum acarana sangkan kuring ngelaksana kawin jeung asri. Ya carana mah datangan eka kolotna. Ngeus eta oge. Tapi kolotna teu mere harepan. Kalah jiga nu ngewa jeung curiga. Ulah babari elehan adarinya mah hayang. Datangan dewe sing mineng. Terus terangkeun sing jelas yen tempat asri geus nyaho gitu. Terus kumaha? Ya kumaha we carana sangkan asri beunang kumaneh. Ngan kudu usaha satekah pola euy. Sangkan kolotna nuna kepercayaan ka maneh. Eta mah gumantung kana kapinteran maneh dina nyarita. Kim Sun ngahuleng mikiran usul dipo. Dirasa-rasa beki karasa dipikir-pikir beki kapikir. Yen omongan dipo teh aya benerna. Sabab najan anakna daekeun tapi lamun kolotna teu doa moal lulus. Jadi hiji-hijina jalan, sangkan alus kaharupna mah, kudu deket heula jeung nu jadi kolotna. Kim Sun marah mai, ngadenge saran ti dipo gitu teh. Ya. Usul maneh bener pisan po euy. Jadi kuring teh kudu nepungan di bapana, keun urang jalan geuna. Moga-moga sing hasil kalayan lancar ngan. Kuring aya paminta ieu maneh kudu ngabantu ka kuring. Ku cara nyimutan Irusia. Ulah tepi ka kadenge ku papa euy. Sabab jelaslah papa mah moal ngidinan. Mun kuring kudu kawin jeung asri. Kumaha tah? Sanggup atawa henteu po? Sanggup. Tapi nyimutan kasalahan batur teh berat risikona yeuh. Sun. Itu kudu wani nanggung karugianana. Tahina kuring rek nanya. Nah sanggup nanggung karugian kuring? Sanggup. Tapi carana ku jalan mere duit ka maneh. Jadi maneh teh aya di satukangeun kuring sabab dibayar. Sabaraha sanggup mayar? 100.000 tapi engke lamun geus hasil maksud. Sip, setuju lah. Dipo ngajak sesalaman. Bisanya nama manehna teu miharep duit. Nu dipiharep ku manehna mah sangkan Kim Sun ulah hasil ka asri. Sabab apan asri teh dipikahayang ku manehna.
Ari pang nanya tujuan kana ka Hayang Kim Sun, hayang beunang heula Rusiahna. Nah di mana ayana asri ayeuna? Itu tujuan di poe teh. Ayo. Ayeuna mah urang balik. Bisi papa ngarep-ngarep. Ya, yuk. Dua nana keluar di toko nyalukan tukang beca jo. Tukang beca datang terus senarai kana beca. Ngajuk juga imah. Sajeroning kitu teh Dipo mikir dina hatena. Neangan cara nu hade. Sangkan manehna bisa tepung jeung Asri. Sarta bisa tinekanan maksud jeung tujuanana. Ari sabab manehna ge sarua jeung Kim Sun. Tetep mikah yang ka Asri. Sok sanajan Asri teh geus kabejakeun aya di tempat anu hina. Jadi palacur. Kim Sun, atuh anjeun teh make katarik atiku Asri na maneh teh make mikah hayang ka bebene aing kaduhung teh ditepungkeun jeung Asri. Alah da geuning bet jadi gangguan kana pamikiran aing ge. Nu akhirna mah tak jadi bingung. Ceuk hate Dipo kituna deh manehna bari melong ka hareup nitenan jalan. Nu bakal ka sorang. Tekung si Lila di jalan teh. Da puguh teh jauh. Jurut dua nana tarurun tina beca. Sanggeus dibayar beca mah init deui nu duaan asup ka imah. Dipapag ku Bahlim. Nu jamot rot baeud dedah Kim Sun balik peuting. Tapi sabada diterangkeun ku Dipo. Yen Kim Sun nyampak di toko, Babahlim cager amekna manehna boga sangkaan, yen anakna geus mimiti mika resep kana usahana. Tapi kapoho kana balik atuh geus kitu mah teu loba tatanya deui. Terus wae sarerea sarare. Ayeuna kocapkeun isukna mitra kaundangu. Kim Sun geus sagedang dan bebejana ka bapa namah reka toko sakumaha biasana. Padahal geus asak mikir yen poe tarik init ka Bantar Mara. Nepungan Pak Uhdi. Sanggeus tarap tibral Kim Sun miang. Langsung ngajuk juga Bantar Mara sorangan. Da geus nyaho ayeuna mah. Di jalanan teka catur. Kocapkeun bae geus tepi. Punten. Kim Sun uluk salam terjol ayeuna nyamperkeun ka tepasing oreng Pak Uhdi. Ah, geuning. Kim Sun, jeung saha ka dieu? Pak Uhdi rada reuwah sabab ka imahna. Aya semah anu maluruh Kim Sun. Mohon abdi, Pak. Aya perjogi ka bapa kali ka ibu. Kim Sun bisa naker ngomongna. Kawan tuh geus teu asa-asa nyaritana. Dina logat Sunda bubuhan gaulna jeung urang Sunda ari Kim Sun mah. Nyasok atuh ka jero. Nah ya naon asal reuwas teuing Sun. Sanggeus sasalaman gek duanana dariuk. Ari ibu sayu mah keur teu aya di imah keur urin ka inungna. Imahna di kidul rada anggang ti dinya. Langgung ti payun hapunten anu kasuhun abdi gartos. Bapak teh tangtos reuwas ka dongkopan ku abdi. Margi abdi oge tos terang pun bapak kantos nyusul-nyusul abdi ka dieu. Cek Kim Sun langsung ka dinya heula nyaritana. Lagi kabaca yen Pak Uhdi kageuteun aya manehna teh sabab geus aya jalan ti samemehna. Laras pisan bapak teh kaget bu. Tapi aya naon deui aduh. Rupina bade langsung wae Pak. Margi abdi mah teu tiasa malapah gedang cara nu sanes. Maklum abdi mah basa Sunda oge teu acan paham sadayana ukur sabagian alit kanaon-naon bokor mah asal ka hati we tujuanana. Tur nuhun atuh kieu Pak. Abdi teh sejawak cabalaka ka bapak salaku sepuhna Neng Asri. Saleresna abdi teh di kamari hoyong ka dieu teh nanging nembe tiasa ayeuna jalaran repot ku eta padamelan. Nya. Terus kumaha? Sakumanu parantos disanggemkeun ka punggur, yen abdi teh sawaktos-waktos hayang ngobrol
sarang Neng Asri, hoyong kenal sarang Anjeuna, nanging hanyakal ke tuang putra teu kawidian, jalaran Anjeuna langka aya di bumi. Aku meri kitu abdi mah bade terang-terangan wae ka bapak, salaku sepuhna. Abdi teh tisa perak patepang sarang Neng Asri. Duka kumaha hate-hate bet emut bae, estuning peureum ka dileu, beunta karasa. Kitu sanggam paripaosna. Nya. Terus Pak Udi kata aji ku caritaan Kim Sun gening teu disangka. Kim Sun teh bisa nyarita. Cindek nama abdi teh katarik atiku Asri gitu pak. Jantan gitu pak, sana seureuy atuh nepi banyol, nanging anu saleresna. Takumari gitu maksud abdi ka dieu teh, sejanya ngakeun panglamar. Mitra, sajongjongan apa Uhdi ngahuleng kaget anu taya papadana. Sugante lain kadinya loyogna. Pak Uhdi teh aya atoh aya bingung. Atohna pedah ka Asri aya nu terang-terangan nyarita kitu. Hari bingungna kahiji geus jelas. Asri teh ayeuna mah geus lain Asri nu bareto. Sabab cicingna oge di kadipaten wae, kasat aya dina jurang kahinaan. Kadua anu ngalamar teh estu teu disangka-sangka ku Pak Uhdi, hiji jajaka turunan Tionghoa. Nah, waktu hari dama masih keneh dianggap kurang galib mun kawin ka sejen bangsa teh. Padahal teu saeutik anu geus puru kawin sarta geus panjang rundayan turunanana. Ngan pamikiran Pak Uhdi harita asa jadi ganyelan kana hatena. Ari Kim Sun nempo Pak Uhdi ngahuleng teu ngarti. Mugi teu janten bendu, mugi teu janten rengat manah. Abdi rumaos cucungah kumawantun ngedalkeun hal ieu. Nutangtos katampina ku bapa mah kirang raos, nanging abdi teh teu kiat deui nahan parasaan sarta teu wantun ngabohong ka diri pribadi. Abdi tos bulid batekadan, tos gilig pikir sejangah hontal eta cita-cita kumaha bae carana bade ngalaksanakeun ka hoyong. Hoyong ngalaksana laki rabi jeung Asri. Jang. Bapa mah ngahuleng sote lain teu ngarti kana tujuan Ujang. Biar lain terpercaya karena cita-cita Ujang ni sekitu saya nak. Tapi bapak teh bingung nampana iya. Susah kupi jawab benana lantaran Asri teh. Saatnya nama te ayah di dia. Cek Pak Uhdi bisa pisan ngajawab nak. Dah memang gitu nyata anak. Asri teh te ayah di dinya. Abdi ge terang. Neng Asri te ayah di dia. Nanging maksad abdi mah hoyong kauninga. Aku bapak, salahku sepuhna, upamitos kauninga mah, abdi tiasa ngalajengkeun perjuangan. Di mana Ujang terang yen Asri teu aya di dieu? Tineng Asri kapungkur, anjeuna nyaurkeun yen sering angkat-angkatan. Oh nya. Nah gitu bisaan kaayaan mun anak teh. Janten kanggo waloranana teh sesah. Duka kada kumaha. Abdi nyuhunkeun kapastian, Pak. Naha maksad abdi teh ditampi atawa henteu? Nyuhunkeun kaputusan ayeuna pisan. Ceuk Kim Sun teu sabar naker hayang buru-buru meunang putusan. Inya kumaha atuh, Jang? Da bapa teh teu tiasa nangtoskeun da kadahana roseula ka jenisna. Jeung na deui. Aban jenisna teh teu aya di dieu. Pak Uhdi kekeuh teh mere putusan. Alesanana cukup ku sakitu. Upami abdi bade nepangan langsung ka tuang putra. Naha bapa teu kaabotan, Pak? Nyari kersa sareng tiasa mah mangga bae. Margi nu saleresna mah. Nyeta bapa oge teu terang naha di mana ayana pun anak teh. Abdi nu terang, Pak.
Cek Kimsun dari anaker. Atau Pak Uhdi menicuring hak. Asa aya jalan bikin maluruh asri. Nu memang geus jadi pikiran di bareto. Upami Ujang leres uninga. Dimanapun anak teh aduh. Cik tulungan sakantenan bapak teh. Nyeta geus taak mikiran anak. Bingung milarian anak. Bapak teh geus usaha rek minta bantuan kanu wajib. Tapi akibatna kalah namahan balai. Tayuna Ujang uninga nah dimanapun anak teh. Pak Uhdi jadi kataji ku caritaan Kimsun. Nyeritakeun yen nyaho ka Asri. Iya pak. Saleres nama abdi oge hoyong nulungan ka Asri. Hoyong ngajait tina jurang kahinaan. Nanging neng Asri ma tepercantenin ka abdi. Dan yang kina abdi teh jelema tebager, jelema jahat sarang tetanggung jawab. Taina bade naros heula ka bapak, naur margina tuang putra dugi ka rag-rag ka tempat kitu. Apan sok dicanak ngaronggeng ku bapak teh sanes. Nah teu teras wae ngaronggeng make di kitu-kitu, kitu maksad teh. Akeun geura jangkeun. Darek-dek Pak Uhdi teh nyaritakeun lalakon anu karanapan ku Asri. Ayeuna mah kapaksa diterangkeun ka Kimsun, pedah Kimsun geus nyebutkeun yen nyaho tempatna. Senenggan Pak Uhdi geus sabulan leuwih nalungtik ayeuna Asri tapi lebeng teu kapangi. Hari rek lapor kana wajib sieun aya mamala bisi aya anu ngalaman cara satar aya nu mergasa ku jalma nu teu kanyahoan itu yeuna. Ari Kimsun ngadenge keterangan kitu teh maning ngahuleng beki watir ka Asri beki buleud niatna rek ngabelaan Asri malar tujuanna bisa kahontal. Sabab geus jelas ayeuna mah yen Asri teh keur aya dina kaprihatinan. Sasat dikungkung ku jalma anu teu tanggung jawab. Tah kitu lalakonna teh Ujang. Kan bapa jadi bingung nah kudu kumaha di geus kieu. Nah mending laporkeun ka polisi atawa mending kumaha? Sabab mun dilaporkeun ka polisi mah gampil jigana tinggal nuduhkeun tempatna. Cek Pak Uhdi mani geus sayang geragok patepung jeung nu jadi anak sarta hayang ngaringkus anu jahatna. Teu sangka horeng teh kitunya dideuh teuing Neng Asri. Sing horeng teh asup kana bubu. Tapi keun wae Pak. Abdi sanggup ngabelaan, abdi sanggup toh pati asal Neng Asri salamet. Ngan aya pamenta ti abdi. Wayahna ulah waka lapor kana wajib. Keun abdi rek usaha heula sakuat tanaga sangkan bisa ngabelaan Asri ku jalan anu lemes supaya ulah aya korban jiwa deui. Ceuk Kimsun ngadalkeun kasanggupna sababnya ahna ka Asri teh nyaan lain keur saheureuyeun. Nya nuhun atuh ari kitu mah Ujang ngan omat ulah ngan sakadar manis mulut unggul sing aya hasilna. Sarta sinyaan bajoang nak. Tarohanana nyawa abdi mah pak. Muarek hurian tarohanana ke nyawa. Taina bapak mah sing raus-raus bailingi. Engke upami aya naon-naon bari diwartosan ku abdi. Nyamah gak ada gitu mah. Moga-moga we sing hasil maksud. Rak gera tulungan anak bapak. Sing gera bebas tina cengkraman jalma jahat. Bapak teh mah sarahkeun ka Ujang, pikeun pribadi bapak mah satuju, mun pun anak ditikah ku Ujang, asal ulah dilalawarakeun, da kaayaan pun anak teh patan sakitu, tapi sungajeng pribadina mah bapak teh teu bisa maksa, daekeun jeung henteuna, eta mah gumantung kana sikap Asri sorangan. Kartos pak, keun ayeuna mah asal aya widi ti bapak we heula, perkawis sareng Asri mah, dalar sekedah langsung ka jenisna. Ayeuna abdi sejaper mios bade ngamimitian bajuang ngabelaan Asri. Ceuk Kimsun bari ngajak ka salaman atuh gap ku Pak Uhdi di tampanan. Ayeuna mah nyaritana sopan jeung hormat ka Kimsun teh. Ujang, ampura bapak teh. Hayji dina ngaladenna Ujang teu nyukumakeun.
Kedua nama nite cai-cai acan. Estungan sakadar disuguhan ngobrol wungkul ya. Maklum, ibu na nuju teu aya. Sabeus pak, ku tepangna oge abdi mah tos bingah. Permius atuh pak. Mangga jang, mangga. Wilujeng angkat. Mitra kaum dangu, atuh geus amitan mah Kim Sun balik deui ka Sumedang. Hatena bungah anu taya papadana lantaran niatna hasil kalayan lancar. Pikeun meunangkeun asri kari ngajalankeun da bapana mah geus satujuin. Sadatangna ka Sumedang terus muka toko tepi ka jam 6 sore nu satuluyna mah Init ka kadipaten sorangan. Nah aja Init burit da hayang laluasa datangna peuting. Teka catur di jalana Kim Sun geus tepi kana dijug-jug. Manehna ngapalkeun heula jalan. Nukung si di sorang jeng Yangti tea. Malah mah diapalkeun lebah-lebahna. Ngaran jalan jeng gangna. Kaasup nomor imahna. Sanggeus kacatet dina uteuk Kim Sun muruk ka hiji imah. Anu kungsi didatangan ku manehna jeng Yangti. Ngan Kim Sun tenyaho tata cara anak jugu-jugu langsung we ka hareup. Atuh nu muka panto teh mang barud. Nu kaparengan keur aya di hareup ngajaga asri. Punten. Kim Sun uluk salam. Brai panto muka dipapag gumang barud. Kim Sun. Rek naon sia teh? Los ka dieu deui ha. Panasaran kene pindah tarung canteng sih sok. Ari hayang nuluykeun tarung sia. Nah dewek oge moal sieun. Ujug-ujug kitu we omongan Mang Barud deh. Lantaran tepung jeung Kim Sun geus tilu kali jeung ayeuna. Atuh geus apal kana beungeut jeung deganana sarta apal maksudna. Duh ampun Mang. Kuring mah lain rek ngajak tarung ka Mang. Da ka dieu teh hayang tepung jeung Neng Asri. Teu bisa. Hayang tepung jeung Neng Asri lain kitu carana sia. Teu bisa gagabah jeung lalabora. Neng Asri jalma mahal. Teu bisa dianggap enteng. Hayo balik deui. Ari moal geuleut mah sia cuma. Balik deui sia. Mang Barud kalah ka nitah Init deui ka Kim Sun. Aduh puguh. Hate Kim Sun teh panas asa direlam. Asa dihina ku Mang Barud. Lantaran cek pamikirna ka imah eta mah saha wae nu aya minat teu kudu pilih bulu. He Mang, ulah gagabah tuh nyarita teh Mang. Da kuring boga pikiran. Na dikira kuring teh nyaho nu datang ka dieu mah. Nya saha wae atuh nu penting ieu kanal, bener teu? Kim Sun mere isarah ku dua ramo. Maksudna mah duit. Dia minta duit. Tapi ya dulu. Di dia mau nomor hiji teh kasopanan sia santun. Lain duit. Mungkin sopan. Baru duit biji ya. Kumala mun duit hela. Tapi ya. Mun duit hela mah. Biasanya tara dituturkan ke sopan. Palingnya maneh teh sombong sia. Mang Barud jiga nunya ari ngomong mah. Tapi nyatana mahena sorangan jauh tina bener. Ah, geus teu kudu lebah. Debat Mang lah. Ayeuna mah kuring rek nanya. Nah, bisa atawa henteu lamun kuring rek ngenong di imah ieu. Soal duit teu kudu sieun. Da mekal ieu oge. Nyarek naon ngadon ngenong di dieu sia. Da imah lain hotel. Di ditu we di hotel sia rek ngenong mah. Teu kudu los-los ka dieu. Memang lain sakadar rek ngenong tapi hayang tepung jeung Neng Asri sakitu titik. Hayang tepung jeung Neng teu naon-naon tapi kudu make prosedur nu bener sia. Teu bisa kitu carana. Hayo jalan tukang tepungan si tante. Cek Mang Barud nunjuk ka tukang. Kim Sun kudu kaluar deui dipanto hareup kudu muter ka pipir Mang Kaning imah teh panjang jeung gede. Ah nah bet jual mahal teuing atuh ti dieu geus sarua wae tu Mang. Teu bisa panjang sia urusanana. Jeung dewek teu bisa. Kajaba lamun hayang geuleut. Eta mah beda deui saluranana sia. Sok sia geuleut.
Mang Barud ngepelkin perut meni bulit. Dia songkin ka Kim Sun. Lah nah, somong deing mang. Eh, sia. Di dia mah aing sia nu kawasa dulu. Nah, make maksa sia deh. Kim Sun, hayang dikih heuyeu. Cek Mang Barud. Bea kasabaranana langsung ngayunkeun peureupna. Ditanyokeun kana tarang Kim Sun. Nya puguh atuh Kim Sun teh meni ngalengak. Da teu nyangka rek diserang ka wantu, gerakan Mang Barud gancang lir kirat. Bru, Kim Sun rubuh. Tapi ngorejat deui hudang panona molotot ka Mang Barud. Siap. Manehna oge narajang hiuk. Keuna kana dada Mang Barud beulah genca. Hayay, ngalawan sia Kim Sun. Geus bosan hirup sia. Mang Barud ngagidir nafsu. Heat najong sateker tanaga ari Kim Sun geus taki-taki. Gila ka kenca. Plos panarajang nengnong deh. Cager. Wahara Mitra. Hanya ka bujeng nengnong. Dewi gadi heula seri anu ka 27 Nyi Rongeng. Rongeng garapan Mang Barna anu dikarang ku Kileksa. Hapunten samudaya kalepatan nuhun kana paratosanana. Insyaallah enjing tepang dangu deui dina seri anu ka 28. Billahi taufiq wal hidayah.